Lain Pak Iwan. Aya kudu ieu mah ieu. Aya sok pugu-pugu. Cinta. Ayo capek ayo tuh. Ya. Ya. Siap. Aduh Pak Iwan kumaha nya. Mabuk ya kumaha atuh mabuk. Mabuk. Itu kumaha nya. Cing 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 cing. Aduh aing pahlawan. Ieu tarangan. Ya. Abah ya. Cing. Dijampe, jampe kumaha jampe. Jampe gitu. Jampe. Power euy. Bisi kasubahan gitu euy kasibah. Kita main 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 saya jadi urangnya jadi lembur euy. Jadi Sok sok. Utang jampe lah kumaha itu. Lain kasuripan. Kasurup. Kasurupan. Buru minta cai kamu. Bura anjing hayangnya. Nyampean heula, nyampean heula. Eh jadi kulkas. Eh jangan hiung wae. Anu pikir dulu tuh. Anu pasti tuh tahu ya. Mari cikor mata kecing perang kata. Kela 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 kela. Anu kasurupan teh maneh sih ieu. Ada sieun kasurupan. Eh aing jadi ya. Oh jampean. Aduh. Hai cikor. Bocah pengen sakit. Hai, Pak. Ya tolong dibantu ya. Kekuatan euy. Kekuatan. Kekuatan. Lain kumaha atuh nya. Ya. Lain kieu. Masih kan kudu dia ulkeun. Stop. Anu mah kieu sistemna. Mana kiblat itu? Heeh. Mang apung kiblat ieu diangkat. Kublakeun sakalian. Nah, teh kebayang. Sok. Hah? Eh, sok. Lain eh mana nu masuk ngaruas deui pisan atuh. Lain ieu teh make jeung dialungkeun sagala. Kunaon ieu teh? Lain sok main wae batur mah beres sih masih kene Lah ieu teh. siga beru. Hah? Ai bia urang kunaon? Siga beru we kieu batur mah geus beres. Astagfirullahaladzim. Cik sia teh ulah nyaloakeun jeung beru. Urang kieu-kieu oge leuwih ti beru si mah. Hehe. Aduh. Naon ieu teh? Naon naon? Oh, kegeruk. Tuh, nya geus ngaco deui wae. Lain ieu teh. Ieu Kumaha kumaha kumaha. Urang ka dieu teh. Ka dieu teh. Ka dieu. Heuh, rek naon? Ieu eta urang ka dieu teh rek naon cenah? Rek naon? Nya atuh rek ngahibur atuh. Oh, rek ngahibur. Ngahibur. Oh, nya euy. Heuh, da bieu teh poho deui urang teh teu inget. Lain. Urang ieu teh kumaha nya? Urang teh teu ditu teh asal sabaraha urang asa kurang hiji we si eta teu teu ningali urang teh. Ah, nu bener. Asli. Nu bener. Aslina geura nya. Hiji sok itu Dua, bener. Pemain kalau unggul nya. Heeh. Hiji, dua, tilu, opat, lima, lima, genep tah. Mana hiji deui? Heuh, si eta teuing ka mana nya? Saha? Oh, bener. Tadi teh di imah teh urang teh geus dibawa si Acil. Oh, si Acil. Oh, mana si Acil can katempo. Teuing. Alah, sia buat tinggalin di imah ieu mah euy. Lain saya mah, ieu si Acil. Heeh. Lamun ka dieu teh, biasa sok cak dengan awewe sih. Alah, buat teuing. Cik tangan ke belah ditu kumaha? Oh, belah ditu. Urang ke belah dieu. Cil, Cil. Gimana Cil euy? Cil. Oh, ya. Aduh, ieu mah si Acil. Cil. Wah, itu si Duri. Si Antahan itu geuningan. Lain aduh. Naon bibinya? Itu gerak siga dibuka dosa. Cil. Aku geus luhur. Ka dieu, Cil. Astagfirullahaladzim. Aing Mang Yan. Bulan. Si eta mah aing geus kitu teh sok baku. Aing geus kitu kumaha teh? Sok ngerakeun. Ngerakeun batur mah geus di luhur. Oh, si eta mah ti baheula ge emang kitu sifatna. Teh nya gerak kalakannya teh. Teuh. Ka dieu Acil ka dieu. Ka dieu. Cil, ka dieu tuh, Cil. Nah. Cil. Lain ya, Cil lain. Kan si eta mah, si eta mah ogoan. Heeh. Ogoan. Gitu. Cobaan ganong geura si eta mah. Dijemput. Aduh, di papageun Si eta mah kudu dijemput wae. Astaga, aing mah. Aduh. Dipatur. Benar si eta mah ngadoreksakeun nu diajak teh. Heeh. Cil keur naon di dinya di mana? Eh, batur mah geus di luhur. Tobat, ieu mah yeuh. Acil, atuh. Ayo minum itu. Geus baku aing gitu. Ya tingali gerak keur ngetrek ieu. Eh, Cil. Buru atuh, Cil. Buru. Eh, Cil. Hah? Cil. Moal. Diganong, Cil, diganong geura. Yang diganong. Tuh, si eta malah diganong. Sok adoreksakeun pisan. Buru. Eh, Lain nya si eta mah di ogoan pisan. Leutik-leutik berat euy si goblok sia. Lah, leutik si teh eta nama da para beten. Oh, Lain meni manja gitu. leutik masuk aja bucah TikTok naon sia teh ieu teh. TikTok we. Lain si Acil berat-berat teuing ah. Sing beunang diceplok tinggal diceplok. Kaluar Ini olo-olo pisan. Alah, sigana. Sigana. Semasa kecil Hidupku amatlah senang, senang di pangku di pangku di kecil hidupku amatlah senang, senang di pangku di pangku di sayang sayang. Ku brageun. Ah, gitu mah ya. Rasa. Lain Mang Ocong. Ieu mah ngadoreksakeun wae heuh. Oh, udah sih memang geus biasa. Heeh. Ieu, mana teh atuh? Aing atuh euy maneh. Ari jauh teh ah. Sok ngareurewas. Heeh, lain heuh. Da Kumaha? Kumaha teh diajakan atuh uing tadi teh. Astagfirullahaladzim. Iya teh aya naon teh adegan ti ditu teh cenah. Pengenkeun Mang Acilnya. Heeh. Urang teh di Cimahi. Di Cimahi, heeh. Ka dieu. Ka dieu. Tuh, tuh, kela. Aing hos-hosan ngagandong manusia. Nah, uing mau capek. Heeh. Di Cimahi datang ka dieu teh. Heeh. Urang teh sejana hibur. Hibur. Khususna murangkali anu namanya di sepitar. Di sepitar tah. Heeh. Di sepitar. Heeh. Bapana putrana. Lain. Bapana teh gaduh putra. Gaduh putra. Heeh. Bapana teh di sepitar ku indungna. Ih, ieu mah yeuh. Nah, sia mah rupa balak tapi balagug. Pengekeun sia teh. Tah. Bapana teh Pak Yusuf. Pak Yusuf. Es kadituna teh. Teuing kadituna teh meureun tukang es teuing naon. Oh, es eta kalak naon? Pan ieu es. Es, es hungkul. Oh, Bapak Yusuf es meureun. Heeh. Ibuna Ibu Rani. Ibu Rani, oh atuh. Murangkalihna teh Muhammad Hafid. Muhammad Hafid. Urang doakeun. Tah eta. Heuh jadi kumaha? Oh, kieu ngono ngaranna budak mah. Heeh, kumaha? Diwajibkeun eta teh. Nyaho atuh begitu. Disunatan. Heeh. Oh, makana kudu di ieu eta teh budak teh aya hartina dulu. Aya hartina? Cik kumaha hartina naon? Aya hartina. Heeh. Ai budak teh pan budak. Heeh, budak. Budak teh B na teh. Heeh, mimiti teh B. Heeh, B. Bereun eta teh. Oh, hartina teh jadi B teh bereun. Heeh, bener euy. Heeh. Pinter euy. Tuluy. Ah, budak. Heeh. Budak teh budak teh kudu diurus. Oh, kuna teh urusan. Bener euy. Kan ditanya kudu diurus. Heeh, tuluy. Oh, budak. Heeh. Heeh. Dede teh budak teh kudu dididik teh. Oh, bener taunya. Tapi memang bener. Bener heeh. Tah, tuluy ieu teh U A encan A na ayeuna. Heeh, pan budak teh kudu ditaringakeun. Heeh. Asuh. Oh, jadi diasuh. Oh, bener. Oh, dalam teu diasuh bisi ngacak-ngacak ke para ruku barunya. Heeh, bener. Tah hiji deui. Ari ka naon? Heeh. Ka teh budak teh pan ngagedean ngagedean. Heeh. Geus boga didikan. Heeh. Geus heuh pokona berhasil lah. Heeh. Oh, budak teh kan ngagedean. Heeh. Kawin konon teh. Oh, bener. Jadi kieu meureun. Lain disangka maneh pinter oge euy. Ya. Jadi meureun sia mah meureun teh dina bena teh naon? Bingung. Heeh. Una. Usun. Heeh. Heeh, bener. Bener. Heeh. Heeh, anu asuhan dari teh. Lain sia teh. Oh, pindah balagugna sia mah. Matak cenah kolot baheula mah. Kumaha? Disebutna teh kirata. Heeh, ai kirata teh naon? Baheula mah disebut. Oh, dewek mah boga budak teh jalu. Oh, jalu. Heeh. Nah, jalu. Ka jalu mah lain domba. Aya hartina teh. Aya hartina kitu. Kumaha sih aya hartina teh? Oh, handapeun hujan juga halu. Lu masuk ke mana wae? Biar hartina tina jalu. Lamun awewe aya hartina. Heeh. Sok. Aya hartina. Aya. Naon? Bikang. Oh, bikang. Jalu, oh jeung bikang. Lamun bikang aya hartina. Naon cenah? Tiga sirah bikang. Ye, ieu mah. Sok ka mana kan? Loba awewe teh. Oke jeung sirah sirah. Kan bae da ini atuh. Heeh, bener kita heuh. Lain heuh cieu. Kumaha? Urang teh ieu nya, ulah cempal ka pitu ya wanda segala rupa teh urang teh. Mipit kudu amit, ngala kudu bebeja. Oh, sameme urang ngadar nu salah ulah terusna. Ha kudu amitan heula. Heeh. Tah urang teh kieu ayeuna teh nya. Tadi urang teh naon nyaritakeun masalah budak tos nya nepikeun ka didoakeun pan ku urang heuh salamet eta budak teh ting gede milikna ting soleh ting taat ka ibu ramana heuh heuh tah ayeuna urang teh meureun acan nepangkeun meureun nya heuh apan urang teh meureun di dieu teh baroga ngaran nya pilih teh acan arapaleun tah heueuh pilih can apaleun gini acan tah ayeuna urang kenalkeun heeh heueuh sok atuh urang bari ngahaleuang ngeunahkeun nya siap lah urang teh ieu teh arek di YouTuber tuh nya. Oh. Oh. Ge aya dina YouTuber na teh Ari CSA teu nya. Oh, didinya geus loba aya Mang Acil anu jiga monyet didinya teh aya. Lain hahaha sia. Sok der ah. Aturan wilujeng tepang kasadaya kaum dangu nyanggakeun hiburanana seni calung di jumah. Aturan wilujeng tepang kasadaya kaum dangu nyanggakeun hiburanana seni calung di gumasya. Nu kahiji kumang iya, nu kadua kumang otong, nu katilu kumang ewo, kaopat kumang aku, diketrekan kumang yati, digoongan kumang asep, dikendangan kupa Agus, dikiboran tukang asep. Aturan milu jangan tepang kasadaya. Naon? Di tadi mah di ngeunah we. Naon? Kahiji. Heeh. Ian. Tuluy. Kadua kumaha otong. Tuluy. Ayo uing mana juring? Astagfirullah. Ari tadi apa disebut? Nya uing ge atuh hayang solodor ka dieu. Heeh. Ayo batur solodor ka ditu solodor. Bagian uing teh disebut euy. Waduh. Maneh teh waktu naon ngaleuh naon. Naon? Da tadi mah asa disebut heuh. Disebut. Heeh. Wah di dinya budak meureun ah. Si eta mah sok. Heuh. Kudu na ge uing teh kasebut. Iya acan gitu. Encan teh kudu. Jadi cerita mah hayang. Nyaho. Sing saok sekali deui cenah ieu acan. Heuh, aduh. Tinggi cing jelas atuh. Seun teh sok. Aturan milu jangan tepang kasadaya kaum dangu nyanggakeun hiburan anak seni calung di gumase. Aturan milu jangan tepang kasadaya pamiasa nyanggakeun hiburan anak seni calung di gumase. Nu kahiji kumang ian, nu kadua kumang otong, nu katilu kumang ewok, kaopatna kumang apu, dikatrekan kumang ian, digongan kumang asep, dikendangan kupa Agus, dikiboran kupa Asep. Aturan milu jangan tapang. Ayo ke mana? Nah balik. Ulah atuh teh aing kudu ngagadong deui sia teh geus hiji gede ah. Mung teh sanggup. Teh sanggup kalau kudu turun. Heueuh. Pundungan. Teh kasebut deui. Nyaho atuh. Cik atuh. Maneh teh ngararewa ku naon, geuleuh ku naon. Terus peperiheun mah si ibu itu tadi. Naon cenah? Uing teh melong we. Ari kitu kumaha? Ari cek uing teh ibu ku naon melong we. Kunaon? Lain mah mirip Justin Bieber. Aduh, ya. Gagabah nu kieu Justin Bieber. Nya pan uing ge ngaca atuh. Ah, awas kudu ngaca diri. Si ibu teh cing teh ibu nama ya da uing we ge ngaca cing teh. Heeh, aja. Mirip Aliando. Eh, leuwih-leuwih ieu mah. Kalangkah leuwih-leuwih. Tadi mirip Justin Bieber, ayeuna Aliando. Manya nu kieu Aliando. Nya heuh. Ah, eueuh jadi tuna. Ieu nama uing mah moal miluan ah. Eh, ulah gitu, Cil. Tong kitu, Cil. Oh, apan urang yang di dinya teh geus CS? Hampura. Pakai jogo CS lah. CS. Heeh, lain CS, CS make jam 11, 12. Atuh ayeuna urang kenalkeun si ieu bisi balik lain kunaon. Kudu dikenalkeun. Kenalkeun we, kenalkeun. Moal moal viral, Kan bae viral oge. kan bae viral. Kon bae lah. Oh, atuh sok. Nya ge pernah sih mah. Tapi lamun si ieu viral alus, Kumaha? Aya mistik. Mistikna? Kal kumisna saeutik. Siapa tuh? Urang kenalkeun bisi punung. Sok. Dengekeun ya yeuh. Aturan milu jangan tepang kasadaya kaum dan nyanggakeun hiburan anak seni calung di Gumase. Nu kadua Kumang Otong, nu katilu Kumang Ewo, kaopat Kumang Apu, diketrekan Kumang Yadi, digoongan Kumang Asep, dikendangan Kumang Agus, dijogedan Kumang Acil. Tah kadenge. Bagus. Opang hayang disebut. Oh, ari disebutkeun hayoh gituan. Kumaha? Eh, hari tahun teh. Ah, turun tina kuda. Oh. Nah. Lain kitu belahong siapa? Banyak aya adi. Tidak manupuk siapa? Lain ada geus kakutis. Iya. Aing mah keur mah gila ieu ayo nyamperkeun kumaha tuh cil itu. Lain nyosor nanti tidak manupuk. Oh. Aduh aing mah. Anu mesra. Nu mesra ya. Ini nu bener atuh. Sia mah atuh eta tiung dar ku taplak meja atuh eueuh di imah. Sok mah. Kok gak itu rumah? Di rumah aja selama ini rumah. Mana tong tiga nu sieun? Aing kudu kumaha? Ah, sia teh peduli. Anu ngaranna geus panggih lila. Heeh. Papan cek uing teh engke teh kieu. Heeh. Ini sangat cantik sekali. Tuluy. Tah cek si Ani teh. Heeh. Aku harus berusaha. Tuluy. Kitu. Oh, lain ieu mah. Ah, suka teh unur-unuran gitu. Balikan deui. Balikan deui. Aduh, aing mah. Teu rame ah. Oh. Pang deket teuing atuh moal ani ah. Cak. Ani. Kok gak itu rumah? Iya, Ani. Kau sangat cantik sekali. Benarkah aku menciummu, Ani? Bang Roma, aku juga rindu sama kamu. Entong nempo kawin banyak teh. Asia. Ani sia mah belegug-belegug teuing. Cek sutradara ngomong ani ngomong. Ka uing. Lain ini si Lain ieu mah. Cek uing teh. Ka dieu. Nyaho. Ka dieu ka Roma ngomong Roma. teh. Culang cilung ka itu. Kumaha dibayar sia. Cok. Roma, aku sangat rindu padamu. Roma, tolonglah aku, Roma. Ah, banyak ayo wae. Ayo aturan Roma-Roma tak mere bujur kumaha tuh Cil. Ah, ieu mah. Masih lah. Si itu mah jadi ani. Oh, Teu bener. Oh. Oh, ah, ayeuna mah ulah sembal ka pikuyan wae Cil lah. Heeh. Urang lalaguan ulah. Lalagu. Oh, oh. Oh, atuh.